Mangga, ayo, ya aramam heula, aramam heula. Ayo dikorolong. Alhamdulillah, ieu pasakan Umi ieu teh sareng mamah. Bismillah. Tara ruang lah, tara ruang. Tah. Emang Emang abi itu pangkolot na meureun. Sok. Ayo. Sok mah Iya, iya. Naon itu teh mangga? Nah, itu tahu saur tahu. Moal resep Mang Igo mah nu kieu mah. Nya. Oh, nu lain we. Iya, sok isuk asin nya itu. Heeh. Iya, tah, iya. Tah, iya, iya. Ah, ya ya mah. Ulah. Ieu dimatakeun, dimatakeun. Oh. Geus nu neangan deui nu lain. Iya, iya, menurut tah iya tah. Ah, sayur. Lah, Ulah sok asam Saya urat jago. Mang Igo mah komo. Oh, nya sekolotnya. Heeh, kolot mah tuh kudu ulah ieu. Beda. Iya. Iya, menurutnya tuh. Lah, hati darah tinggi gitu mah. Hati, hati kanan itu mah. Berarti Entong, entong entong aya cabean, Oh, tah cabean. teu beukieun Mang Igo. Aya cabean. Oh, nyeri-nyeri beuki puasa ya. Ari urang naon teh. Itu sopo eta saya Ah, iya, iya. Komo eta moal moal beuki. Moal ieu Moal beuki mah. Ieu Sok maksakeun segala Ieu, rupa gitu. Sama unggul. Nya jeung kerupuk. Sambal ge da tara Mang Igo kan lain nyeri beuteung. Oh, deh nyeri beuteung. Anu biasa makan ieu lain. Kolot mah. Ieu we kanyaah we tah, biasa na oge nu ieu we tah geus sok sing anteng pabacaan heula. Bismillah. Kerupuk ah. Sok mangga nya ayo ah bareng mangga. Beuteung teh masalah unggul jadi omongan kieu. Jadi katalangsara dahar jeung kerupuk teh unggul. Sabar we mangga. Bae ah. Wah, naon deungeunna teh. Kerupuk kan. Ah, gitu. Bae ada urang nikmati syukuri bukan bae kerupuk sarua kana bibir. Alhamdulillah mangga nya. Nya, cah naon jang lah. Alhamdulillah hatunya teh eueuh lah mangga tah ieu. Nya lah. Aus ieu. Lu atuh da nyalag atuh pasti sah. Eueuh lah. Barokah. Loh, Eueuh eueuh nyameh kabeureuyan. Eueuh eueuh eueuh. Mohon eueuh. Sok. Alhamdulillah nya. Cenah Ya, tisu. Eh ulah ieu lebar lebar tisuna eta Iya, tisuna. iya. Lebar eta tisuna. Jelas ya. Oh euy eta nepi ka rarai-rarai atuh mam teh. Kotor ya. Nya kotor. Dahar kan kusungut ke dia. Iya. Nah, kena banget. Terus ah. Ya.